Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, patepang deui sareng simkuring Gani ti kelas 11 IPS 4. Ayeuna abdi bade ngadugikeun warta tentang banjir di Bale Endah. Sabaraha minggu ka tukang daerah Bale Endah Kabupaten Bandung kakenaan kurupi-rupi musibah. Salah sahijina modalna cai wahangan Citarum. Dumasar kana data anu aya kurang leuwih 1576 imah katut wangunan sakola jeung pamarentahan kakeum ku cai wahangan Citarum. Panyebab modalna cai wahangan teh sebab gedena cai hujan jeung lobana runtah anu ngahalangan kokocoran anu ngabulakarkeun cai jadi ngayembeng. Pamarentah daerah geus ngadata korban jiwa ka sababaraha tempat sabab dumasar kana hasil laporan ti warga masyarakat teu saeutik aya korban jiwa anu kabawa banjir. Masyarakat Kota Bandung ngarasa prihatin ku ayana musibah eta. Masyarakat oge ngayakeun tarekah ngumpulkeun warga keur sumbangkeuneun ka warga anu keunaan musibah eta. Sakitu wae warta anu tiasa simkuring didugikeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.